اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم اجمعين آمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله ذي الجلال والإكرام الذي هدانا إلى الإيمان والإسلام وأمرنا بشريعة نسك الحج إلى البيت الحرام. أشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المتقين على الدوام. أما بعد فيا إخواني رحمكم الله أوصيكم وإياي بتقوى الله في جميع الحالات والأيام. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Al-ayat Sadaqallahu Alazim. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Hadirin jamaah hadirin jamaah rahimakumullah. Puji anu jadi panggias hati urang sanggakeun ka Allah anu Maha Suci. Puja anu janten panggias rasa urang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla. Anu parantos ciptakeun langit sareng bumi. Oge pangusina katut aturanana anu dicanda ku Kangjeng Rasul nyatana Al-Qur'an ngarupikeun atanapi kangge pedoman hirup urang di alam dunia. Panyaksi diri aya Gusti anu digusti ajabi di Allah Rabbul Izzati.
kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abdina sareng rasulna anu nyandak risalah kangge umatna. Salawat sinaran salam pamugi tetap dikucurkeun, dikocorkeun tur dikacarkeun ka baginda alam, makhluk anu pangmulyana saalam marca kada ieu. Anu nyatana nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana tata iti insan berbudi, Kanjeng Rasul anu sajati. Oge terila kakulawadina, kapara sahabatna, kapara tabi'in itbang tabi'in. Atau semu alum kembang kanjeng, rasa hegar kembang mawar malati menjadi panghias hati. Samoja menjadi karir bulan, anjeuna lahir. Anjeuna endah kembang anu endah ngadalingling sakanjang peuting, nyambuang sakanjang gerang, negakeun kalimah thayyibah minal masyriq ilal maghrib. Tubdikeun ka urang sadayana anu hadir di ieu patempatan. Mudah-mudahan urang sadayana sing kenging sapatu urma kimantenna amin ya Allah ya rabbal alamin. Khatib wasiat kadir pribadi sareng kasadayana kaum muslimin wal muslimat supados takwa ka Allah Subhanahu wa taala kalayan takwa anu sanyata-nyatana, yakni dina jero hartos imtisal awamirillah wajtinabu nawahihi, ngalaksanakeun sadaya parentah Allah, nebihan kana sagala cegahanana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maha agung anu maha agung Allah anu maha perkasa, pangeran anu ngadalikeun sagala usik malik anu dina sajarah kahirupan. Maha agung Allah anu maha bijaksana, pangeran anu tos ngutus rasulna anu agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu nyandak tuntunan hirup manusia anu paripurna supaya manusia aya dina kabagjaan, kasalamatan di dunia sareng di akhirat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadirin jamaah salawat rahimakumullah. Kangge ningkatkeun katakwaan urang sadayana, sumangga urang sami-sami perhatoskeun ayat Al-Qur'an anu parantos teu asing setiap Idul Adha ku para fuqaha sok diaoskeun nyaeta dina surat Al-Kautsar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ieu ayat berhubungan sareng pelaksanaan Idul Adha. Nyaeta ayat anu kahiji sareng anu kadua. Anu dihartoskeunna kirang langkung wallahu a'lam bishawab. Sanya-nyana kaula geus mere ka aranjeun nyaeta Talaga Al-Kautsar. Naon ari Talaga Al-Kautsar teh? Nikmat anu aya tinggana. Kusabab kitu pasholli li rabbika wanhar. Kusabab kitu kerjakeun salat karena pangeran anjeun jeung terus melaksanakeun mencit kurban. Quran surat Al-Kautsar ayat kahiji sareng kadua. Hiji parentah ti Allah Subhanahu wa taala ditekankeun ka urang sadayana. Oma balawadi sadayana pasholli li rabbika anu utama nyaeta urang anu kedah dilaksanakeun pasholli li rabbika. Salat heula anu bener. Anu salajengna perintah Allah saatosna pasholli li rabbika maka wanhar haraskeun kana ngalaksanakeun nyaeta mencit kurban dina ieu Idul Adha. Para ahli fikih nerangkeun aya oge nerangkeun nyaeta pasholli li rabbika. Di dieu nuduhkeun kana ngalaksanakeunna nyaeta salat Id. Umumna urang sadayana nyaeta ngerjakeun salat anu pokok nyaeta anu 5 waktu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadirin sidang Ibrahim rahimahullah.
dinten ieu umat Islam sanggar jagat nuju ngalaksanakeun salat sunat Idul Adha. Dinten anu agung turku aram mulyana Idul Adha ieu nyaeta ngandung 5 pokok kepentingan ibadah anu salamina ulah dipokohokeun ku umat muslim khususna anu aya di Pasir Uncal. Anu 5 pokok eta nyaeta tarutamina anu kahiji ulang sadayana ngalaksanakeun saum sunat ngawitan ping hiji dugi ka kaping 8 Zulhijjah. Tarutamina nyaeta ping 8 sareng 8 Zulhijjah oge aya anu dina terakhirna nyaeta dina kaping 8 Zulhijjah. Anu disebat nyaeta kaping 8 disebat saum tarwiyah oge anu ka-8 tanggal 8 nyaeta saum Arafah. Saum ieu ngandung kautamian sareng hikmah anu luar biasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawu siyamu yaumil arafati ahtasibu 'ala Allah ayyu kafira sanatal lati qablahu wa sanatal lati ba'dahu. Saum dina dinten Arafah atanapi dina kaping 8 Zulhijjah tiasa ngalapur dosa sataun anu kapengker sareng sataun anu bakal datang. Hadis riwayat Ahmad sareng Muslim. Anu kadua nyaeta urang sadayana ngalaksanakeun salat sunat Idul Adha. Anu dilaksanakeun urang sadayana dinten ieu kalayan berjamaah janten simbol kaakuran persatuan sareng perdamaian anu luas tibatan anu disimbolkeun ku salat berjamaah anu sanesna. Anu dimaksud ku ulama fikih nyaeta wa antakuna fil balad kudu aya salat lebaran nyaeta salat lebaran teh di tengah-tengah palemburan atanapi di tengah-tengah kampung. Ahli fikih manggang makruh aya sababaraha adegan atanapi aya sababaraha tempat ngalaksanakeun salat Id di hiji kampung. Di dieu diayakeun misalna di Bali Kulon diayakeun misalna oge di Bali Kidul diayakeun. Eta saur ahli fikih mah hukumanna nyaeta makruh ngalaksanakeun anu model kitu. Hadirin sidang rahimakumullah nyaeta urang teh naon madina keur dilaksanakeun di hiji kampung supados janten simbol persatuan kesatuan katinggalna nyaeta langkung luas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hadirin jamaah rahimakumullah. Anu katilu nyaeta ibadah haji. Puncak ibadah haji nyaeta wukuf di padang Arafah anu dilaksanakeun ping 8 Zulhijjah kamari. Didhawuh Rasul al-haju wal Arafah. Ada intina haji teh nyaeta wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah sareng rangkaian ibadah haji sanesna janten simbol ukhuwah Islamiyah sadunya. Dina waktu wukuf akidah Islamiyah tos mempersatukan umat Islam sadunya. Halayan nganggo anggean anu sami, bacaan anu sami, cicing di tempat anu sami. Hal ieu ngaleungitkeun perbedaan manusia dina status sosialna, ngalungkurkeun perbedaan bahasa, warna kulit sareng mulyana. Teu aya agama salian ti Islam anu mampu ngumpulkeun juta-juta umat dina waktu anu sami tempat anu sami nyaeta dina waktu wukuf di padang Arafah. Ibadah haji anu dilaksanakeun kalayan susah payah oge waradat anu kasida ageuna pantes ku Allah Subhanahu wa taala dijamin al-hajju mabrurun laisa lahu jazaa'an ilal jannah. Ari haji anu mabrur teu aya balasan anu pantes iwal di surga. Hadirin sadaya, nanging dina tahun 2020 ayeuna bangsa Indonesia khususna aku umumna saalam dunia anu ngangkat Islam anu tos ditetapkeun kangge angkat dina musim haji ayeuna teu tiasa angkat. Ku ayana nyaeta ayana halangan ku ujian ti Allah Subhanahu wa taala mangrupi nyaeta wabah corona. Sanaos kitu ujian ti Allah Subhanahu wa taala ieu teu ngirangan kana semangat sareng kagairahan ibadah ulang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah
bisa tukangan ujian ieu aya hikmah sareng pelajaran anu tiasa janten pamecut kanggo karonjatkeun kualitas keimanan sareng katakwaan. Urang sadayana kacidaya dina wilayah Allah Subhanahu wa taala moal ngalungsurkeun ujian kajaba anu pimampuna kana nganangganana la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sosana setiasa arangkat ulang doakeun wae ku urang sadayana muga-muga niat amal sae marantana sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kaopatnya eta nyeureurkeun laosan takbir, tahlil sareng tahmid, tingali tanjeutan kamari dugi karengse dinten tasbihnya eta engke dina kaping 13 Zulhijjah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, "Aktaru fihina min tahlil wa takbir wa tahmid." Jeung kudu ngalobakeun aranjeun dina eta poe tegasna dina kaping 10, 11, 12 sareng 13 Zulhijjah dina maca tahlil, takbir sareng tahmid. Hadis riwayat Ahmad. Anu kalimana nyaeta penyembelihan hewan kurban. Kurban asana hartina nyaeta dina apar. Ari parke nyaeta deukeut ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina istilah fikih isma lima yudbahu minal ibili wal baqari wal ghanami yauman hari wa ayyama tasriki taqarruban ila Allah taala. Kurban teh nyaeta hiji ngaran pikeun sato anu dipunci tina jenis onta, sapi atawa domba dina poe nahar nyaeta dina kaping 10 Zulhijjah sareng poe tasrik nyaeta kaping 11, 12, 13 Zulhijjah pikeun takol atanapi ngadegkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Hukum kurban menurut Imam Syafi'i nyaeta Imam Maliki oge Imam Hambali eta kurban teh hukumna nyaeta sunat muakkad. Menurut Imam Hanafi mah nyaeta wajib pikeun jalmi anu mampu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasoran kieu, "Man kana lahu kanatan falam yudhha fa yaqrabana masjidana ada." Sing jalma anu boga kamampuan harta tapi manehanana teu mencit korban sabab korek eta jalma ulah deukeut-deukeut kana cipaula. Salajengna Nabi ngadawuh, "Ma amila adamiyu fi hadzal yaumi afdalu min iraqatil dam wa innahu la yaqaw 'ala Allahi bima kana qabla an yaqa'a 'ala al-ardi fayatibu biha nafsan." Teu aya amal hiji jalma dina ieu poe Idul Adha anu langkung utama tibatan motorkeun getih nyaeta mencit kurban. Sareng saestuna eta kurban enggal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala samemeh getihna rek laksanakeun. Kumaha kitu kudu arikas aranjeun dina ibadah kurban. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadirin sidang Ibrahimahumullah. Kumaha kurban kudu didasarkan takwa sareng ikhlas. Sakumaha firman Allah Subhanahu wa taala, "La ya'lamu luhumha wa la dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum." Moal nepi ka Allah daging jeung getihna hewan kurban, tapi rek ditampi ku Allah nyaeta takwaanana. Tegasna amal soleh diaranjeun Quran surat Al-Hajj ayat 30. Hadirin sidang rahimahumullah. Anu 5 perkara tadi, anu 5 poin tadi di luhur dina peribadahan anu berkaitan sareng Idul Adha upami dilaksanakeun kalayan sama-sama kami harap ridho Allah Subhanahu wa taala, maka pasti bakal ngabentuk pribadi mukmin oge muslim anu paripurna. Mudah-mudahan ibadah kurban nyaeta ngandung multi hikmah di antawisna nyaeta anu kahiji masihan santunan ka fakir miskin, anu kadua jadi hadiah pikeun jalma anu beunghar, anu katilu meungkeut tali mimitiran Islami, anu kaopat wujud karelaan ngorbankeun harta anu atanapi anu dipikanyaan pikeun ngahongkal ridho Allah Subhanahu wa taala, anu kalima mapai tapak lacak sunah para anbiya terutami nyaeta Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam sareng putrana Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam, anu kajenep pikeun mencit atanapi ngabunuh sifat bahaim atanapi sifat kabinatanan anu aya dina diri manusia sapertos medit alias korek tamak sareng rakus. Allahu akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Keagungan Idul Adha anu dongkakna satahun sakali ayeuna parantos bade ngapunten urang sadayana. Sasasi anu dilebetna pinuh ku berkah sareng kautamaan ayeuna tinggal kenangan anu sumarambah dina ati sanubari. Aya rasa kagugung dina hate anu teu tiasa diubaran ku karupa kasenangan. Saparantos ayeuna Idul Adha ngantunkeun urang sadayana. Rumaos urang tos ngamomorekeun kana kautamaanna Yaumul Asyr nyaeta 10 dinten di awal bulan Dzulhijjah. Urang tos ngamomorekeun kana setiap waktuna, ngamomorekeun kana kamuliaanna, oge ngamomorekeun kana afdolna ibadah dina eta awal sasi Dzulhijjah. Nanging salah sawios anu janten harapan mudah-mudahan bae taun payun urang sadayana diwan panjangkeun yuswa ditepangkeun deui sareng Idul Adha kalayan dina kaayaan lapang sareng sehat walafiat sehingga urang sadayana tiasa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala bari dilaksanakeun kalayan leres-leres. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.